Tempat wisata Paninjoan Ranca Kalong Sumedang diwaganku potensi alam anu hade. Sanajan kitu balukar kurangna panitenan ti mamarentah eta tempat wisata teh ukur muka dina poe-poe pere. Nya kawas kitu kayaan salah seji tempat wisata alam Panenjoan Pasir Biru anu pernahna di Desa Pasir Biru Kecamatan Ranca Kalong. Eta tempat wisata teh dipasieup ku kaendahan anu matak ngirut pikeun wisatawan anu sejapakansi. Para wisatawan disaegakeun ku hawa anu seger turta pemandangan endah anu bisa dipake pikeun selfie. Lian ti kitu di tempat wisata Panenjoan Pasir Biru, Ranca Kalong, aya komplek rumah adat atau imah budaya anu galibna dipake fasilitas mangpirang pintonan sarta latihan seni tradisional. Segala upaya itu akhirnya ujung-ujungnya mengharapkan untuk kesejahteraan masyarakat. Ya duit-duit juga kan, misalnya. Jadi mudah-mudahan diharapkan menambah PAD desa sendiri gitu. Kalau dari pemerintah sendiri Pak, bantuannya gimana? Bantuan ada, tidak mengelupakan, tapi cuma sedikit-sedikit gitu lah. Hanjakalna eta tempat wisata teh dibukana ukur dina poean pere atau poe minggu, lantaran kurangna panitenan ti pamarentah daerah. Pikeun waragad ngokulakeunana wae kudu ngandelkeun tina parkir kendaraan. Diki Darusman, Bandung TV.